Mitra-mitra pemirsa dongeng Mangguru, poe hari tamah Wildan Alpatih katempo teu berag siga biasana. Biasana mah mun poe libur teh sok menta dianteur jalan-jalan keluar nyeseup hawa alam anu segar di Patamanan. Tapi poe harita Wildan teu pati nyarita, sok sadajan kunanas terus dieleg, tapi Wildan teu riuk-riuk hayang males ngeleg. Budina alem bibirna haseum, anu biasana mah teu waleh imut jeung marahmai, poe ayeuna mah ceudem jiga langit anu poek ku pihujaneun. Peutingna nanas siga biasana sanggeus rengse salat Isya, sok ngagoledag gigireun Wildan ngeukepan bari ngobrol samemeh sare. Tapi peuting harita mah nanas masih keneh ngarasa aneh ku sikep Wildan anu teu beda jeung tadi beurang. Entong di dieu lah sarena, jig bisa ka itu, pokna Wildan make basa anu kakarek kadenge satungtung nanas jadi pamajikanana. Kunaon aa alim di rencangan? Tanya nanas bari kerung. Lah hareudang hayang sorangan. Kunaon aa? Biasana oge sok alim patebi sareng neng teh. Ari ayeuna bet hoyong di tebihan. Ceuk nanan ngerasa heran ku sikep Wildan. Ulah bawel, jika itu ini dibejaan hayang sare sorangan, kalah hayo tetelepek wae. Pokna Wildan beuki naikeun sorana. Nanas ngolosod turun tina ranjang, nangkep bantal tuluy ngoloyong muru ka lawang kamar. Samemehna keluar nanas malikeun awakna, ngalieu ka tukang. Harepana Wildan keur ngaheureuyan ka manehna, tapi anu direret kalah api-api meureumkeun panona. Geus puguh yakin mah yen Wildan memang keur embung ngahiji. Nanas keluar bari nutupkeun pantok kamarna, tuluy ngagoler di ruang TV di tengah imah. Barebay cipanon Wildan bijil tina sela-sela panona anu keur dipeureumkeun. Hapunten aa geulis, garantosna hate Wildan. Nepi kareupna nanas kapeureman di rohangan tengah. Hareupeun TV anu sapeupeting hurung eueuh anu mareuman. Neng, nah kolem di dieu, ceuk Bihayati anu geus biasa sok udang pangheulana. Ngarasa heran nanas sare di luar tara-tara ti sasari. Astagfirullahaladzim, kaoboan bibi, wengi teh nuju nonton TV kadon reup we panginten. Walau nanas bari nguliat, tuluy cengkat red kana jam dingding. Tuluy nguniang rek cai, tapi memeh ka kamar mandi. Nanas asup ka kamar Wildan maksud rek ngahudangkeun Wildan pikeun salat subuh babarengan. Ceuk nanas ngagebikeun awak Wildan. Bray Wildan mukakeun panona, breh nanas pamajikanana anu teu waleh dipikasono unggal waktu, hayang neuteub, hayang ngajak imut, hayang ngecapkeun wilujeng enjing sayang, tapi sakabeh eta ditahan ku Wildan. Gerawan Mang Yayan, pokna sikapna masih anger tiis siga kamari. Bari hate kebeku pananya, nanas ngoloyong keluar ageroan Mang Yayan anu karek tas ti cai. Mang Yayan nyampeurkeun tuluy mangku Wildan dipindahkeun kana kursi roda, barang rek didorong ku nanas. Wildan nyarita ka Mang Yayan. Mang, tang dorongkeun lah ka kamar mandi, bade wudu. Pokna Mang Yayan jeung nanas silih reret, teu ngarti ku sikap Wildan, tapi nanas noyod manehna ngadorong kursi lalaunan. Kadenge tuh sih, didorong nah yang ku Mang Yayan lain ku didinya. Cuk Wildan anu umur-umuran kakarek kadenge nyentak nanas. Nanas ngarenja greuwas tuluy ngalesotkeun cekelanana, satuluyna mundur ka tukang. Mere tempat jang Mang Yayan sangkan ngadorong Wildan. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mangguru, kitu jeung kitu sikap Wildan anu ngadadak robah nimbulkeun pananya dina hate nanas. Aya naon jeung sikap Wildan anu jadi robah kacida? Tapi nanas teu hayang boga pikiran goreng. Manehna ngamaklum ku kaayaan Wildan anu jiga ayeuna, anu matak ngajadikeun Wildan siga anu stres. Sikap Wildan teu dipake nyeri hate ku nanas. Manehna estu sabar jeung ngarti kana kaayaan Wildan ayeuna. Tapi lila-lila nanas ngarasa teu geunah hate ku sikap Wildan anu saeutak-saeutik, nyarekan hahaok jeung popolotot, sarta geus embung pisan dikawulaan ku manehna. Akhirna nanas nelepon ka Adipati Saputra ngedalkeun bang balu hatena. Ti iraha neng, Wildan janten robah kitu sikapna.
tanya Adi basa nanas cacarita dina telepon. Tos langkung samingon Kang, abdi oge heran, naon lepat abdi dugi ka Wildan janten ijid ka abdi, ceuk nanas bari nginghak. Nya atos ulah dianggo sedih, sabaran we heula nya bilih nuju kaganggu emutanana. Insyaallah pageto akang kadinya, urang taros kunaon cenah bet jadi kitu. Tos nya teu kenging nangis, bilih Wildan nuju ngahajang nguji kasobaran Neng. Neng ulah kapalang sabarnya, pokna Adi semudah reda. Mohon Kang insyaallah hapunten ngawagel waktosna sareng diantos kasumpingan anakku abdi. Mangga atuh Kang, assalamualaikum, ceuk nanas anu satuluyna ngaleos muruh ka Wildan anu ti tadi kadadempes ngintip di tukangan panto. Bus nanas ka jero lebat ka dapur rek nyokot sarapan jang Wildan, tekung silila geus torojol deui nanggeui sangu goreng karesep Wildan mun isuk-isuk. Sarapan heula ceuk nanas bari gek diuk dina kursi pahareup-hareup jeung Wildan. Geroan si Bibi, pokna bari ngabalieur miceun beungeut. Teu talangke nanas ngagidig ka dapur, teu lila norojol deui dituturkeun ku Bihayati. Bibi, pangdamelkeun sarapan, pokna Wildan nyarita ka Bihayati. Pan ieu Neng teh nyandak sarapan kanggo Aa, walon nanas bari nyokot sangu goreng anu ditunda dina meja. Hayang sangu goreng menang si Bibi, lain menang didinya, tembal Wildan nyentak. Eta oge kenging Bibi encep, pan saur encep kedah Bibi anu ngadamel sarapan encep unggal enjing, ceuk Bihayati milu nemalan. Gerawan atuh Mang Yayan, pokna Wildan bari ngareret ka Bihayati. Teu aya encep, si emang mah tadi enjing keneh oge tos ka pasar, walon Bihayati. Ku Neng we nyaa dihuapanana, ceuk nanas bari ngasongkeun sendok anu geus dieusi sangu diadekeun kana baham Wildan. Teu kanyahoan leungeun Wildan anu leuleus ngangkat nepak piring anu dieusi sangu. Brak piring murag peupeus mancawura, sanguna ambalayah dina lante. Astagfirullahaladzim, Aa, kunaon janten kasar kieu? Hapunten bilih salami ieu Neng aya kelepatan. Hapunten bilih Neng ngaulaan kirang sapagodo sareng manah Aa. Hapunten bilih aya cariosan Neng anu mata kraheut kana manah Aa. Tapi Neng nyuhungkeun nyarios ka Neng naon kelepatan Neng, supados Neng tiasa ngadobihna. Teu kenging kieu Neng janten bingung, ceuk nanas bari berak diuk andeprok di handap leungeunna nyeklan tuur Wildan. Ya, didinya hayang nyaho naon sababna kuring jadi kieu. Kusabab kuring geus teu suka ka didinya, kuring geus embung ngahiji deui jeung didinya, kuring geus teu hayang dibaturan deui, geus teu hayang dikaulaan deui, kuring geus embung ka didinya. Matak ti semot ayeuna wayahna anjeun nyingkah jauhan kuring, kuring geus teu hayang nenjona, pokna Wildan bari ti popolotot. Nanas anu keur nyeuuh dina lahunan Wildan nyengkatkeun sirahna, neuteuk panon Wildan anu katempo beureum bangun nahan piceurikeun. Kadenge teu ha? Atawa yang anu leuwih jelas, kuring dijelaskeun ayeuna. Teu semot ayeuna keneh, anjeun geus lain pamajikan kuring. Kuring ngaragrageun talak hiji ka dirinya. Saksi Nabi Hayati. Cuk Wildan bari ngareret ka Bihayati anu keur mulungan beling anu ambalaya. Mitra-mitra pumiar YouTube dongeng Mang Guru, Cileger asa ngadenge guludug tengah poe ereng-erengan, ngadenge kekecapan Wildan ka dirina. Asa di jero pangimpian teu percaya jeung teu nyangka. Pikiran nanas yakin Wildan keur ngaheureuyan manehna. Ieu teu kenging kalalangkungan heureuy teh pamali, ceuk nanas bari cengkat tuluy nangkeup Wildan ti tukang. Ti koro geus nyelek ku piceurikeun awak ngageter, hate nyereset asa diturih ku hinis. Nanas nangkeup bari nyiuman ka Wildan, dirina terus ngaharep sangkan Wildan keur heureuy ka manehna. Heh, awas ih, nah teu kadenge bieu kuring ngomong naon. Memangna aya kecap talak heureuy, lamun geus sakali dikecapkeun berarti geus jelas ragrag. Awaslah geura nyingkah angguran mah ka ditu. Bibi, beresan pakaianana, asupkeun ngan atas titah Mang Yayan nganterkeun ka imah indungna, ceuk Wildan nyarita ka Bihayati anu tita tadi ngahuleung reuwas nampo Wildan siga anu kasarumahan. Buru Bibi, lain kalah ka ngahulang kitu, beresan kabeh pakaianana ulah aya nu nyesa. Maneh deui nanas, geura nyingkah ti hareupeun kuring, ceuk Wildan bari ti popolotot. Keur kitu kurunyung Mang Yayan datang bari ngajingjing balanjaan.
Mang Yayan rutret kanu tiluan, nanas keur nginghak nyusutan Cipanon, bihaya tinggal limba bari ngeluk tungkul. Kitu deui Wildan bangetna beureum urat-urat dina tarangna katingali rantang siga tegang keur aya anu ditahan. Wai, ngadareng eta kuring nyarita, kalah cing haruleng kitu. Buru geura nyaring kah? Bibi, buru geura beresan pakaian si Nanas. Mang, anterkeun si Nanas ka imah kolotna. Teu mimiti poe ieu, anehna lain pamajikan kuring, Mang. Buru bawain di imah ieu. Cek Wildan mencerong ka Mang Yayan anu keur ngajanteng hareugeun. Yeh, cag heula nya hei.